Cek cek. Duh. Beunang nya nya. Beunang atuh. Anjing pengen lieur. Sok sia. Ah ayeuna mah lamun tank eureun. Eureun sia. Lamun tank misalkan aing ngeunal maneh habuk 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 tank eureun. Eureun berarti. Lamun tank teu meunang eureun. Eh teu meunang eureun. Ronde atuh. Iya, iya. Ronde kahiji. Ronde kahiji. Oke. Set set. Aduh, pukul pukul. Duh. Eh. Ronde kadua siap. Lamun teu tank mon. Aduh akang mangga cobi surabihan. Aduh akang abi hoyong ngobion. Ronde kedua. Oke. Oke. Apa itu? Awas. Weh. Apa itu? Apa? Hei. Ronde ketiga. Istirahat dulu. Asli nggak modal mana? Kaburu beak waktu. Kaburu beak waktu. Aduh, diselamatkan ke pangeran mana? Minum dulu. Ah ya bener lah. Mana rek, mana rek? Anduk, anduk, anduk. Itu teh karasa mencetan teh. Liwat heula, liwat heula. Cicing ya di lain. Sia kalau mencetan tiang listrik atuh. Oh, paingan atuh nah, paingan lah. Ronde ketiga. Ngomong teh keras-keras euy rek. Ah, geus bisa nih. Ya. Siap, siap. Pukul, pukul, pukul. Wes, wes. Lamun teu kitu mah. Tong ngobrol we atuh sosok we. Wes, awas. Aduh, mota-mota teh sama kan. Tonjok semua. Iya. Awas. Ronde keempat. Siapa balad nanya nyaho aing ge. Oh,